Bade ka Jogja. Ka Jogja. Ya. Nah, henteu ka Bali. Abdi mah bade ka Bali. Ah, kumaha aing we, aing ge ka Jogja lagi nya. Kang, mending ka Bali. Sareng-sareng abi. Yeuh, di Bali mah seueur bule nu ngangge cangcut tungkul. Teu kabita gitu. Iya. Nuhun. Jogja aja. Ah, mah ka Jogja we. Tuh, nu di payun ge sami bade ka Bali sareng abi. Kumargi bade ningal bule nu ngangge cangcut. Nuhun Neng, Neng ka Bali. Coba bayangkeun, indahna di Bali. Di Jogja aja. Jogja aja. Mending ka Bali. Ah, moal moal Mang. Si Mang orang mana? Ka Sebalensan. Abi orang Panjalu, caket garasina ieu. Travel baik rasa. Makana langganan abi mah. Ka Bali aya poe cangcut. Ayo ah, mau jadi yuk. Pulang.